aya seorang jenderal TNI anu nyana bertaberu ke Allah. Jenderal tersebut sebelum Ramadan dari jauh-jauh hari mungkin tahunan tapa baik. Setelahnya tapa di bulan Ramadan kamari kaget aya suara terngiang-ngiang. Ternyata suara tersebut suara Bung Karno. Anu berbunyi, "Wahai, rebut kembali Indonesia kita." Suara eta diabaikan. Setelah diabaikan, nyana merenung, kok aya suara ieu? Setelah suara eta teu aya, nyana kembali tenang. Tiba-tiba aya muncul deui suara tersebut. Indonesia rebut kembali. Nyana kaget, makin murigak bulu. Ih, ieu mah suara Bung Karno. Sampai 3 kali. Setelah 3 kali, nyana ngobrol dengan jenderal yang lain. Teu perlu kula nyebutkeun ngaran. Setelah ngobrol dengan jenderal yang lain, jenderal eta ge sarua mendengar suara itu. Setelah eta, nyana babarengan ziarah ke makam Bung Karno tanpa ada pengawalan. Jenderal tersebut masih aktif. Ternyata di makam Bung Karno suara eta muncul kembali. Rebut kembali Indonesia. Nu unikna benda Bung Karno keluar, dibawalah, maka nyana muringkak bulu terus sampai Jakarta. Setelah eta datanglah kakaula mohon doanya, Pak Kiai, apa yang akan terjadi di depan ini? Kukula dibejakeun ieu gaib, ieu gaib, mesti hati-hati kahari. Sebab kulanya rencana-rencana pemerintah. Sebagian kanyaho kula menang ti paruki, sebagian deui menang ti Melayu. Sering ngobrol ke amburadul negara kula geus nyaho insyaallah. Dan rencana-rencana dari seseorang ini dan itu sudah tahu insyaallah. Tetapi aya gaib ge dan unikna selesaikan 1 sampai 2 tahun. Muringkak bulu. Nah, kemudian secara gaib deui ieu tadi aya sesuatu, urang gayakeun kieu teh ternyata aya sesuatu nu teu kudu dibejakeun. Geus maruncul gaib-gaib seperti eta, urang kudu hati-hati. Maka carilah payung untuk keselamatan api neraka. Bisa terjadi sesuatu, urang geus mantep akidah urang ka Gusti Allah. Selantaran perang teu perang, revolusi atau tidak, ieu adalah kumaha Gusti Allah. Tetapi ketika urang maot, supaya urang maot husnul khotimah. Mun kukula dicaritakeun disingkapkeun saeutik bae negara bakal muringkak bulu. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Cerita di Indonesia sulit. Ketika orang cerita tentang nasionalis geus loba nu anti. Ketika orang cerita tentang Quran jeung hadis tok, leluhur orang memerdekakan negara orang make bentuk Pancasila. Ketika orang nyaritakeun tentang perjuangan, kurang kumaha leluhur orang. Jadi dibulak-balik kuali. Di Indonesia tipena ambalaya. Aya nu ngadirikeun khalifah. Oh masalah. Ai siapa kabehan ge? Aya enduk terus kaku. Geus lamun kukula dicaritakeun geus aya 4 pilah. Geus aya 4 pilah. Jadi lamun diperangkeun di Indonesia geus sedang. Geus sedang sebenarnya mah. Geus sedang lamun diperangkeun. Ke diungkap saeutik-saeutik ulah kuari insyaallah kuari suasana masih lebaran kene. Nu penting urang neangan payung, jang mayungan di akhirat supaya ketika aya seungeun neraka urang bisa ternaungi ku payung tersebut. Ketika urang disemprot ku seungeun neraka urang geus aya payung jang nahan semprotan tersebut. Ketika urang digujubarkeun ka neraka ternyata aya payung di neraka anu ngaantikeun kena ka awak urang.